Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Daramang sadayana. Saraung henteu. Ayeuna saum henteu. Ngomongkeun stadion geus ngagorowok deui, hayang air mancur. Gaya ieu. Nuka hiji tasakur ka Gusti Nu Maha Suci. Urang teh dipasihan keneh cepil. Naon cenah? Dipasihan. Dipasihan. Ari cep terus cepil. Indra manusa nu pangheulana berfungsi waktu gumelar ka alam dunya ceulik cepil mantake begitu gubrag di adanan. Naon hartina di adanan? Di adanan teh diingetkeun. Diingetkeun ka mana? Ka tempat pangbalikan. Begitu gelar ka alam dunya geus diajakan balik deui. Karek gubrak ke alam dunia jabang bayi ngajerit malatan langit ngoceak maratan jagat. Waduh, dalang cecep mungkin. Bener tuh Ji, dalang cecepnya. Haji lamun dinu golek cecep golek naon dah. Haji, oh Arjuna, oh kepro. Lamun dinu golek cecep Arjuna ngan bedana Arjuna menyandung Haji Mesien kupamajika. Teproke. Eh senengan anggota dewan dipilih ku jelema roba tekung si bangor kalaki ese. Haji mah bager satianya ah kasih ecinenges nyarita kakuringge. Kang Dedi Haji mamun pamajikan can maut moal waka dikubur. Gubrak begitu gubrak geus diajak balik deui. Naon diajak balik deui teh? Di adanan. Diajak balik Allahu Akbar. Allahu Akbar. Diajak balik. Kasaha ka Allah. Mantake manusa mah teu meunang teu balik, kudu balik. Iraha balikna? Kamari, ayeuna jeung isu. Kabeh kudu balik. Lamun teu balik, kasasar kadungsang-dungsang. Lir ibarat rahwan. Waduh. Ai rahwana kira-kira lamun dinu jelma saha? Tah, kikirin haji anak cocok jadi rahwan. Sabab ciri naeta rahwana. Ai ciri rahwana naon? Dinu geulis meuting, dinu denok mondok, dinu lencang ngancang. Eta ciri rahwana. Tapi rahwana boga gelar nyaeta dasamuka. Ari dasa 10 ai muka teh beungeut. Boga 10 beungeut bisa mancala putra, bisa mancala putri. Bisa nurus bumi ngapak mega lempang dina luhur cai. Lamun berang jadi berang, lamun peting jadi peting. Tapi naon hebatna rahwana? Eh, sanajan awewe loba pamajikan di mana-mana, cintana mah ukur hiji ka cinta. Eta. Kepro. Tapi kela canangges. Kela. Cintana ka cinta, beungeut na 10 cintana ngan hiji. Aduh, beda jeung tukang kendang. Beungeutna hiji cintana teu kukuh. Kunaon cenah eta cinta? Eh, da cinta sajati sabab janji dewa. Maneh ke kumelar ka alam dunya pamajikan maneh cinta. Teangan ku maneh diteangan kan pamajikan nu sajati. Da cinta sajati mah cinta.
Tapi Sinta waktu balik dari Karama, Rama teu ningalikeun cintana. Dibeberik ti Rahwana aing geus datang kumanehna diuji deui cintana sina 40 poe dikaluarkeun deui ti imahna. Berarti alus keneh Rahwana daripada Sin daripada Rama. Mantake bisa kitu. Oh, eta dari nagih janji dewa eta. Nah, ieu. Jadi nu palih ditu teh Bapak Senopati Mulyono teh Rahwana. Jadi lamun ayeuna rada loba eta teh keurenengan Sinta nu sajati can kapanggi. Disebutna milih-milih rabi mindah-mindah rasa. Can kapanggi rab jeung rasana. Rob jeung rasana ngahiji manunggal dinu dirina eta anu disebut sajodo. Ari sajodo teh naon? Ari sate tunggal, ari jodo teh papasangan. Lamun tunggal jeung papasangan dua jadi hiji, dua tapi manunggal, dua jadi hiji tanu dua kamari pemilu teh geus eueuh tinggal hiji. Saha nu hiji nu meunang? Manunggal dua jadi hiji. Naon dua jadi hiji? Digeroan deui eta orok. Naon asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad dua dua naon dua ucapan tapi tunggal tunggal naon pan geus di langit na diturunkeun ka bumi tapi diturunkeun ka bumi teu pisah jeung langit na tetep manunggal mantake aya salahna. Naon salah nu sering dicaritakeun di urang? Di urang masuk dipisah-pisah. Urusan politik mah urusan dunya. Urusan masjid urusan akhirat. Begitu. Urusan politik urusan dunya jeung urusan akhirat. Panan kabeh manusia tekad ucap jeung laku lampah jeung paripolahna dipenta pertanggungjawabanna ku Allah. Berarti urusan milih, urusan akhirat. Naon sababna? Tiap pilihan dipertanggungjawabkan. Ayo. Lamun isukan haji andalan calinci luncat mulang udartina tali gadang. Tenungtun naon nu dipiharep ku masyarakatna. Nu dosa lain haji anda unggul. Masyarakatna ge dosa. Naon dosana? Milihna siya mengadaguan amplop. Heula kamari paeta. Ayo keprok. Bener tak? Kadang-kadang rakyat urang tesok rupa-rupa laku. Ngeus deket, ngeus tatangga, lapang dipangnyeunkeun, bola dipangmerekeun. Kaondangan ongko, tempo milih. Sabaraha heula ji, batur mah gocap. Haji sabaraha 30, kurang leuwihan atuh. Nah, ari sia. Eta nu milih dipertanggungjawabkeun lamun nu dipilih nangke teu adil ngilu nyumbang ka teu adilan. Hayu lamun dipertanggungjawabkeun berarti ai urusan milih urusan dunya urusan akhirat. Urusan dunya nu dipertanggungjawabkeun di akhirat. Ai nu milih urusan nagara urusan agama, urusan nagara tapi dipertanggungjawabkeun secara pribadi di hareupeun Allah. Agama jeung nagara teu bisa dipisah. Kabeh ge dipertanggungjawabkeun kulantaran kabeh dipertanggungjawabkeun agama jeung negara hiji kesatuan mantak politik lain bungkusna nu penting eusina bungkusna mah pek naon wae tapi eusina bener teu atas nama agama babakti ka masyarakat bener teu atas nama negara babakti ka masyarakat eusina mah lain atas namana tapi eusi pengabdianana asmana lain wujudna. Eta jadi sanajan gogorowokan atas nama agama tapi lamun dijero eusina ukur ngabobodo teh nyonya margeun tinggal ukur ngeun hoak pikeun reputasi politikna ceuk kuring mah nu kitu mah teu beragama. Bener teu kajenting haji ana tara ngomong agama. Jadi anggota DPR tulan calinci kabeh aspirasi gede karakyatkeun. Teu pernah bangor kunjungan kerja ka ditu ka dieu, teu pernah cuet ka nu hideung, teu pernah ponteng ka nu koneng. Anger we inget ka si Eceu nu di imah, geus kolot-kolot ge lumayan ngagelekkeun.
Bener teh. Balik deh kalau murna diukur boga pakaya naon haji anak teh salila jadi dewan. Ah kitu-kitu kene. Ugu kadele, karenge, karasa, malah karampa daripada nu datang 5 tahun sakali mere gocap eueuh deui. Hayo. Ngan resiko ji, resiko jelema deukeut teh sakali weh aya kahayang rakyat teu ditedunan punuh. Bener teu? Eta mah aya elmu na yeung ke lebaran bakal karasa. Naon karasana? Boga anak, boga dua. Nu hiji jauh di Jakarta, nu hiji deket imah. Kolot nangis umur 70. Lamun kenteng bocor, nu deket, nu menerken kenteng na. Hayang aya gering diantirkan ka dokter, ku nu deket nganterken na. Nu mang nyangukeun, nu deket. Anu mang nimakeun, nu deket. Lampu pareum, bagian nu deket. Kompor na ngabel truk, bagian nu deket. Jahan nu deket, mata ramere duit tiap bulan. Dah kabeh kabutuhan indungna geus dituturkeun ditedunan ku anak nu pang deketna. Datang lengke lebaran di Jakarta Bali. Di papagun kahar. Incuna di pangku. Ngomong ge robah jadi bahasa Indonesia. Cicing di pangulah, kaler. Ulah utara-utara sih. Pangulah kaler dari di pangku teh. Ini teh cucu nenek dari pulang dari Jakarta. Meni cantik lihat. Aduh sia teh meni cantik. Ka incunan nu deket mah gigireun imah terpernah disebutkeun gelis. Datang ka imah geus dipangmuncitkeun hayam. Naon deui? Kasih yeuh spray ge nu anyar dipasangkeun. Sarung bantal ge nu anyar. Diagul-agul, dibere duit yeuh 750.000 sadesa nyaho kabeh. Yo anak manu di Jakarta mah lebaran teh mere duit 750.000. 750.000. 750.000. Sabuat dicicing ge. Engke. Tempo balik. Nangka dipisahkeun, beas dipisahkeun, hayam hirup dibekelkeun. Bakakak ranginang, opak kabeh. Dikumpulkan, dikumpul-kumpul di wadahan dikisahan jangan balik nu di Jakarta. Anak nu deket geus teu ditanya-tanya acan punya cucu yang dari Jakarta. Terus ditanya ku batur, ai eta anak mah nu deket mere duit tuh. Tuh si eta mah eueuh kaingetan ka kolot teh eueuh kaingetan. Padahal mah dihitung sataunan eta mah ngepelkeun menerken sanyo menerken lampu ka dokter. Nya kejo na, nya lukasin na, nya nog na, nges lewih di 5 juta, ecuuuuk. Bener tak? Tempo mangkat etala mundi itung duit 750.000 jeng barang hakan budak di Jakarta di dia. Jeng beas nun dibekalkan jeng hayam nges, tesa imam. Persis ker pemilu kamari gengis tadi itu haji anak keundangan 500.000 ker maut ngamplop kanu baskom bener tak nges teka itung sumangan ka masjid unggal minggu koropak di usian 500 tadi itung anger weh haji anak mah kore tenyawer batur mah nyawer gocap 5 tahun sakali seru asa lagi ke pemajikan gitu kasalaki mau ngalau tapi kadung hulu pet nyawa hulu dijen suku dijen ngulu usaha tapi kebengkungna jangan pemajikan ayah nu anyar batur mere 750 diomong-omong lalaki batur itu mah bagel narisnya menijap lai ayah keprok. Tinggal pertanyaan anak, lamun pamimpin atau anggota dewan dipilih, nak nusaliwat numere 50.000, tanggung jawab ibu munreneh moal. Naon aing kudu nguruskeun segala, pan geus mayar hari tadi keur naek teh, gocap, geus urut aing teh pan pamul ge ngilu hari tadi, terus diitu.
atuh beda jeung salaki sorang, pamajikan sorang, hade goreng ge panu sorangan. Politik berkedah beragama, teu tiasa agama dipisahkeun jeung politik. Teu tiasa ruh tinu politik teh kedah agama. Sadayana kedah nuju ka mana? Nuju ka la ilaha kadinya balik. Kadinya balik. Ka mana balikna? Asalna ti mana tidinya pan barang gubrak di adanan diingetkeun, hey anjeun lumungsur kalam dunya. Eh, ieu teh pangbalikan anjeun ke kudu balik deui. Ka mana balikna tah? Ka Allah deui balikna. Ka Allah deui. Ukur sakeudeung di dieu mah. Mantake puasana tong dipalikiran. Ima puasa teh kuat diinget-inget. Jam 4 geus teleponan ka mamana. Bladinya geus ada encan. Tong diinget-inget, kunaon diinget-inget? Apan jeungeun Allah? Ai jeungeun Allah kudu kumaha? Nya pasrah we atos. Gulantaran pasrah, entong sagala direncanakeun, disiapkeun ibu. Puasa malin hajat ngawinkeun. Meni digamar-gamar, engke sahur jeung naon supaya ngeunah, sahur jeung naonnya. Ibu dibulak-balik geus ya ceu Icih, sahur mah moal ngeunah. Sabab sanajan jeung sop buntut, jeung semur daging, ieu teu ngeunah. Moal nya nek ngeunah kumaha dahar jam 3 janari. Nu ngeunah dahar mah bakakak jeung sambal tengah poe jam 12. Jadi isukan ibu lamun hayang dahar ngeuna jam 12 daharna. Jadi tong dibayangkeun sahur teh ngeuna da lain waktuna dahar. Asal eusian we beuteungna meh teu beak teuing tanaga sampeureun isu ku limacul. Engke buka kumaha geus tong diinget-inget buka jeung naon geus sakasampeurna we pan urang diajar pasrah hirup ukur sasampeuran awak ukur sasampayan sariring diding dumadi sarengkak saparipola sadaya kersaning Allah kumaha dikersakeunana we atuh buka jeung naon geus tong ditanyakeun jeung naon engke we sakasampeurna jeung naon tong direncana-rencana. Menidi sagala diambeuan, ngagoreng peda jam 4 geus diambeuan. Bari kieu teh. Ngeunah ge dahar peda jeung teuteuy sigana mah dibayang-bayang siga budak ngadepong. Puasa mah puasa ayakan gentong we atuh ibu. Aya dihakan eueuh mah entong. Naon balukarna? Balukarna sagala dipikiran, akhirna kumaha? Akhirna sagala maha. Kunaon sagala mahal, da teu paruasa. Da mun puasa mah sagala murah. Kunaon lamun puasa sagala murah, lamun paruasa berarti gula ge murah sabab ngadahar gula na saeutik da puasa. Mun puasa beas ge murah, da dahar kejo na ge saeutik da puasa. Kalapa ge murah da cipati na ge saeutik da puasa. Ari puasa teh sagala saeutik, lain sagala olok. Heueuh, hayu keprok nyeurikeun mah. Ari puasa teh pan sagala saeutik. Geura dialajar paruasa, mantak batur mah geuningan kunaon dagangna maju da puasa. Puasa na kumaha? Can boga kios sorangan mah dahar ge bubur we. Can boga kios sorangan mah dahar teh paling jeung peda we. Can lunas hutang mah, can waka meuli baju anyar, puasa. Kunaon urang teu maju-maju hirup teh, karek boga proyek 200 juta penunjukan langsung geus nyandung atuh dah.